teh coba sing rada ngeunaheun. Bud, Ke dia aja gitu yang jadi artis. Sok sing bener we yang jadi artis mah meureunan kudu saeutik gede kudu D3 jadi artis teh. Kudu siap jeung segala-galana. Itu mah si alus sora we. Aduh. Yang tak terduga-duga. Ah, ya, ah. Aja. Nggak mau deh aing deh. Kalau sih milu deh. Jadi tadi jadi di dagor nih Pak aing. Paket. Eh, kamana wae eh? Nongol di tarungguan itu. Aya teh euy aing. Aing suka jeung duka. Duh, aing. Yang diharap-harapkan teh tidak nohol-nohol juga. Duh, aing sedih. Bae datang semangat, ai ieu beungeut juga sedih kitu aya naon. Heueuh urang teh. Sebut bahagia, aya sedihna. Sebut sedih, dah aya bahagia. Tapi heueuh mun diharap-harapkeun ku urang teh teu nohol kitu lah aing mah nya. Yang curhat bingung. Aing mah. Huh, mana? Masih ada dagor tadi di ditu. Duh, aing mah. Diuk atuh aing ngomong teh. Khususnya itu diuk mengenakeun ngobrolna coba. Oh, diuk atuh kos sepatu wae nangtung sok di sok aya naon sok. Atuh aing diuk ah. Di nangtung bisa aing di sulan di ah. Aduh. Sok ngomong aya naon ieu teh. Aya datang semangat, aya balik tiga nu ngeles kitu. Heeh, tadi teh. Serius. Geus ngariung ye jeung keluarga bokir teh. Ngobrol ngaler ngidul luhur handap teh. Cuman di bere bendera koneng teh teh. Coba bud, eureun naon coba, Barman? Jika anu penting ge siapa teh? Sok berapa pada mana lah. Oke. Sok atuh aya naon ngobrol naon sih? Heeh, kieu tadi teh rada bun. Geus ngariung atuh jeung kaula bebeb teh yo, jeung bokir teh. Ngariung ye urang teh yo. Di moli ninina, di mana? Wah, pokokna mah araya we. Anu diharapkeun ku urang teh kali bere bendera koneng. Naon bet? Bendera koneng naon? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saha nu maot, Bet? Aing nu maot deui, aing nu maot aing. Aing dibere bendera koneng aing teh ye. Teh aing mah nya aing bingung dari tanah. Naon sih bet? Ai bendera koneng mah atuh da tanda nu maot lain. Aing. Aing ye urang kan mun bobokiran ye, urang teh ye. Supaya diharapkeun Sing jelas, sing jelas. Supaya diharapkeun ku kolot teh ye. Urang teh hayang anu pasti gitu. Innalillahi. Ya ini lain aing. Harta rek tanah teh. Bendera koneng lain anu maot lain. Aing kumaha itu nya. Terus Mana tadi itu jadi belet kieu ya, ini jadi bodoh kieu nya gara-gara di dagor itu aing tadi. Balik atuh bet. Jadi urang rada ruas ieu saha sih nu maotna? Da ari bendera koneng mah atuh da nu maot atuh. Pang-pang nama dia nyebutkeun dulurna kabeh aya. Berarti aya nu maot. Saha sok ngomong jelas. Lain bergak banget teu paruguh. Jiga nu gegeran kitu aing mah teu ngarti sia jadi ada naon atuh. Sing bener sok jelaskeun anu maot apa naon. Ayo geus urang ngarayat yuk. Heuh lah. Bendera aya dieu. Oke pas jelas. Anu maot mah itu. Emangnya ka marana? Arek ngarayat kan bicara anu maot. Aduh, anjing. Diuk heula aing teh teu can beres. Iya iya, urang teh kan apa lampu ieu lampu merah. Heeh. Aya nu beureum, aya nu hejo, aya nu koneng. Heeh. Nah, amun di beureum mah berarti putus cinta. Heeh, bener. Nah, lamun anu hejo garis tuli. Heeh. Tah urang teh kan dibere nu lampu koneng. Tah eta Sampurasun. Yes. Ade nina tadi koneng beureum wae. Tah nu koneng mah ieu jeung ieu. Meunah. Tah, Nah, heueuh kaharti. Teh heula atuh jelas koneng teh sakabeh. Geus kudu sedih atuh kunaon sih. Berarti meureunan lamun dibere bandara koneng masih keneh aya harapan. Kudu sedih. Heueuh urang teh hayang lampu hejo. Teh heula langsung hejo wae. Pan ada koneng teh lila lila nya. Bener teu? Lamun kolotna ini ieu benda lain. Tah anjing. Iya iya nu koneng kumis. Sok kumis geura sok. Ieu tah. Aduh aing. Sepuyup atuh lah can koneng. Ayo, koneng. Daripada ngalecenghar. Mecenghar teh sedih. Aing gede baru kieu mah aing mah balik. Aing mah balik. Rek curhat we jeung di tentang di dagor. Ieu aing. Mah kabeh, kabeh. Sigana curhat jeung pulu eta teh naon teh lah? Pulu lele. Lele. Beureum lele jombo ieu mah. Aing pada ngobrol jeung itu tapi kasabeuleuan aing jeung maneh we heuh. Pan kaden di dagor jeung aing sugan maneh teh. Apa masukan? Sama-sama koneng anjing, koneng koneng kudu balik. Aing. Anjay.